Iya, berarti di cerik nak. Oh, berarti tinggali. Malikin pendek mana? Coba alpalak cing asare gerogi malikina asa biasa panjangnya malikin nas coba alpalak coba mana enak kan ya Anas. Oh kaidai Anas. Jadi nadana ayana tahu jeung bismillah unggulnya. Mimna pendek malikin nas pertama di talarnya hantu dibaca. Ah, coba ayana ieu dibaca. Namanya di talar. Hok. Tah iya dibaca, hok. Coba dibaca. Abasa. Abasa. Tos. Berarti nubieu mah sanes dibacanya tapi ditalar. Tak jadi anu tos biasa tapi lepat teh maliki nya. Malikin nas mah pendek, mimna teh ari maliki yaumidin mah panjang. Ya dilagamkeun teh biasa. Mun biasa mah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Atawa nu tadi taudna, kumaha nu tadi teh? Tah kitu, taudna. Nih rajim. Terus maliki oh handai tina kul a'udzu cekaplah paling jadi maliki nak gitu. Tinggal maliki gitu. Maliki pendek. Ingat pendek maliki gitu ya. Malikin. Tumana dina malikin nas jantan refleks gitu.
Maliki, maliki. Jika bismillah, bismillahirrohman. Tari, hari biasa mah jantan rada lami kitu ngaleureuskeunana teh. Kedah nama bismillahirrohmanirrohim. Gitu. Tos. Mana Dimas tadi? Tuh. Ah, iya. Sok didinya ge kana bari diuk. Coba Anda baca surah Al-Kafirun. Terus coba Anda lanjutkan fal ya'budu rabb hadzal bait. Coba Anda lanjutkan yahsabu anna ma lahu akhlada. Tos, terdapat pada surah apa ayat berikut ini? Lam yalid walam yulad. Surah naon? Al-Ikhlas. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tos.